Ka urang. Naon tah? Malik nanya, Heeh. daripada amang Naon? Tukang angon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Wilujeng tepang simkuring Ewok Oyon Yoni Aden di channel Ruang Riung Rereongan. Ngariung Sasarengan. Atau ulah hilap nyuhunkeun dukunganna ku like, comment, share, sareng subscribe. Hatur nuhun. Hah? Hah? Nu kamari mana? Hah? Ngaku sih. Lain, lain. Ngaku. Ka mana? Ka mana? Ka mana? Baik ka mana? Aya naon? Ieu memang ya lah. Ah. Ya. Kamari mah. Kamari mah ocor mang euy. Ocor emang ya, betul deh. Iya emang ya. Daripada emang kalau emang ya. Ulah ngadeukeutan. Iya emang mah daripada orang musuhan lah. Kamu ini kan ya. Ya, kenalan emang ya, kenalan. Ah, awas sekali-kali deh ya. Maaf, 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 maaf. Kenalan. Bener ya? Bener, bener, Bang. Ayo, kenalan. Naon ya? Kenalan, kenalan, emang kenalan. Hampura ya, hampura emang kemarin mau ocor emang ya. Hampura, hampura. Sangat emang. Oh ya. Oh, ya. Cari. Joni bang, Joni. Bejakeun ka babaturan ditu kan kamari nya. Awas ya. Ayo urang itu, ayo bareng. Mana babaturan lo? Sawah, ah, sawah kan. Iyalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi Mang Joni. Maga. Terus di mana? Tadi kan ambilan ucing kan. Tahu tahu. Mau ucing teh. Ini teh paeh kan. Tuh kan tuh orangnya naon. Kata ucing bakal paeh mun dikumbahan mah ku deterjen. Iya. Tadi mah henteu kan. Kurugul mana mah? Henteu tadi mah. Henteu. Deterjenna masih kena hirup di kumaha teh mah. Oh gitu. Kenapa tuh bisa paeh gitu? Diperut ke guring kan. Supaya terek garing. Itu cager coba. Ya atuh diperut mah. Aya tuh. Kacau mana mah. Bingung. Emang nak baju? Aduh, aing mah ewae. Mau jadi? Kan ngelamun gitu. Alhamdulillah. Batu urang teu paeh. Teu paeh, kunaon teu paeh? Tadi perut cing Mang Joni. Ya sarua itu cager ieu. Sehat Mang Ewok. Aduh, gagal, gagal. Mang Joni, eta mah mama helm keur naon? Ember ieu mah Mang lain helm. Helm Mang, eta helm. Iya. Kan, ketinggalin zaman kan? Oh, yang zaman. Ya, Mang Joni, adikeun. Helm teh yang naon yang nutupan sirah. Oh. Ya, nutupan sirah. Nah, Oh, gitu. Helm aya talian kan? Ah. Ieu talina, halus. Aduh, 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 aduh. Gelo. Ini mah ember lain helm. Tenang tuh, Dai. Eta jelema teh geus ngararumpul deui. Kehed deh. Assalamualaikum. Mang Oyot. Nah, naon kamari kabur? Henteu, mandian ucing Mang kamari teh urang teh karunya bisa kaburusan teh. Kucing di mandian. Kieu ya Mang ya. Ya Mang Aden ya, Mang Aden ya, Mang Oyot ya. Oh, Mang Oyot. Jawara mancing ieu teh. Mang teh. Ieu Mang Ewok ya. Nah, ieu juara mancing ya. Ih, jelema iya. Anjing kita sebelan. Tangkeun. Ade Ewok uhoy. Eh, Mang Ewok kunaon maneh? Pohoy. Poho belai mah. Geus haruana. Tangkeun Mang Aden. Jawara. Balap karung. Oyot. Ngerti. Mang. Ah, mana Aden? Iya naon ieu? Naon eta? Dagang kerupuk. Ngaco mana mah. Gimana yang kerupuk? Mancing. Emang teh nyaho dah. Oh, maneh naon? Punten, Mang. Kamu dagang kerupuk panas, Mang. Pakai helm. Ya. Eh, kieu helm. Nah, anak kieu mah. Helm goblok eta. Helm. Ya, cek Mang Ewok kieu teh helm zaman ayeuna mah, Mang. Tinggalin zaman. Iya, makanya teh Mang. Tah dipake kan lagi sirah kan. Tah diasupkeun. Tah gitu, Mang. Orang jelema teh. Bener ieu teh. Tapi di antara tiluan ieu emang didinya awak nu paling alus. Oh, saya teh. Aing hayang ngetes bisa baris teh didinya. Wah, bisa. Sok simpen HML di dieu. Hayang nyaho aing. Baris. Ku aing geus bisa juga mah. Soalnya loba gaya. Maaf, maaf. Balik kanan. Balik kanan kumaha? Tadi itu atuh yang hareup lah. Ye, kita mah. Nah, aja dong sia. Nah.